Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina dengan ayeuna simkuring baris ngadugikeun hiji carita nyaeta carita pondok nyaeta ngeunaan ngaliwat di sisi walungan. Mangga nyaangkeun. Lamun nyase sok inget ka baheula pengalaman hirup basa di lembur. Poe Ahad pas wanci haneut moyan kumpul ngariung jeung babaturan salembur. Pengalaman nu moal kepohokeun sok sanajan liwat mung taun-taun. Sok torojol ayana panindeungan ngaliwat sisi walungan Cikembang. Nu harita milu teh inget keneh genep urang kacida kompak pisan. Oman engkus aang nanang jeung Dedi tangtu pisan kuring moal tinggaleun. Oman nuka bagean mawa kasro ari engkus bagean mawa bedog. Aang ka bagean mawa sambeleun uyah gula tau macengek jeung tarasi. Tah kuring mah anu mawa beasna ari nanang bagean mawa asin. Dedi oge geningan mawa asin. Asin sepat aya oge asin peda. Kukituna mun kuring keur di lembur poe Ahad ngaliwat ke tradisi. Oso oge bari barobogohan eta oge lamun boga kabogoh. Lanjut barudak. Lanjut. Siap-siapnya. Ninja. Lembur kuring pernah na kampung Sukarame, Desa Pasir Batang, Kecamatan Mananjaya, Kabupaten Tasikmalaya. Aya teu nu apa ka lembur kuring? Geus meunang tempat anu ngeunaheun tuluy nyieun hawu dadakan tina batu. Geus kitu neangan suluh anu garing tangkal waru pun oge awi hawur. Ari kuring mah sok kabagean ngisikan beresi isikan kaso teh di caian. Lobana cai sabuku curug anu diitung tina peres beas pangluhurna nepi ka beungeut caina. Suluh geus kabeuleum seuneu suluh di asur-asur. Cai dina kastro geus ngagogotrok waktu keur ngagotrok gawat asin peda asupkeun. Kade deui nyameuna ulah telat sebab liwet mun henteu dilalaban. Rasana sok karasa kurang nikmat komo lamun henteu aya sambelan. Ngaliwet teh mun kanggo urang Sunda eta memang tos jadi ilaharna. Tradisi nu turun mang tahun-tahun moala as nepi ka akhir zaman. Hatur nuhun tina perhatosanana hapunten tina sagala kakiranganana. Salam baktos ka para wargi sadayana baraya Sunda di mana wae ayana. Tapi mung sakitu wae anu tiasa kapihatur mudah-mudahan tiasa katampi. Hatur nuhun tina perhatosanana sareng hapunten tina sagala kakirangan sareng kalapatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.